ikut pasal solid fil huruji hal tetap ing dalam martela akan metu fil huruji hal tetap ing dalam martela akan metu an muqtadad dohiri saking kang dipurih dening dohir tingkat an muqtadad dohiri saking kang dipurih dening dohir tingkat wa kharaju an muqtadad dohiri kawadil mudmarin maka nadohiri binuktatin kamasin au kamar tabizin wa suriyatin ijhari wahrojulan pada ngetoaken ya ahli ma'ani ing kalam wahrojulan pada ngetoaken ya ahli ma'ani ing kalam al muqtadad dohiri saking kang dipurih dening dohir tingkat al muqtadad dohiri saking kang dipurih dening dohir tingkat kawadil mudmarin yaiku kayang eleh isim domir disemehan kamar itunya. Nah, kita kasih turunan ini. Eta. Kawan ilmu barin yaitu kanalai isim domir maka nadohiri ing dalam kawanan isim domir. Linuktatin karena rahasia. Linuktatin karena rahasia. Kabaksin yaitu kaya ngajurung ing atase madep atine sami maring cariosan kabaksin yaitu kaya ngajurung ing atase madep atine sami maring cariosan ngobela kate ngobela baru dikongkong sama besi oke ada wah kaya ngajuru ing atase madep atine sami maring cariosan au kamalita mijin atawa karna sampurna ambedaaken musnad ileh au kamalita mijin atawa karna sampurna ambedaaken musnad ileh karena nangtu akan hukum kantang tu kamalita mijin atawa karena ambedaaken musnad ileh karena nangtu akan hukum kantang tu wasuriyatin lan karena arah-arah anggo buyon wasuriyatin lan karena arah-arah anggo buyon ijhalin lan karena nganisbataken sami maring bodo ijhalin lan karena nganisbataken sami maring bodo au aksil atawa sabari ke ijhal au aksin atawa sabari ke ijhal nyatane mirang-mirang pintar maring sami au aksin atawa sabari ke ijhal nyatane mirang-mirang pintar maring sami au dawaduhuli atawa karena ngaku sampurna ing dohire musnad ileh au dawa duhuri atawa karena ngaku sampurna ing dohire musnad ileh wal madadi lan karena wuwu wal madadi lan karena wuwu linuktatin karena arah-arah rahasia
linuktati tamkini, linuktati tamkini karena arah-arah rahasia, yaiku netepakan musnad ilaih ing dalam hati sami. Karena arah-arah rahasia, yaiku netepakan musnad ilaih ing dalam hati sami. Nyatanya wuwuh netepakan musnad ilaih, nyatane wuwuh netepakan musnad ilaih ing dalam hati sami. Allahu somadu, yaiku kelapan Allahu somad. Allahu tawi Gusti Allah iku asomadu kang den sejak ing dalam sakabeh perkara. Allahu tawi Gusti Allah iku asomadu kang den sejak ing dalam sakabeh perkara. Wa qasdil istitopi lan karena neja amri piwas, wa qasdil istitopi lan karena neja amri piwas, mungkin itu kakak itu sila. Wa qasdil istitopi lan karena neja amri piwas, wa irhabi lan karena memadeni, wa irhabi lan karena memadeni. Wal amiru waqifun bil babi, yaitu kelapat al amiru waqifun bil bab. Al amiru tawi aja waqifun kang ngadeg, itu waqifun kang ngadeg bil babi ing dalam lawan, bil babi ing dalam lawan. Pasrun dari eta hiji pasal uruj an muqtadodhir, rek nyaritakeun masalah uruj an muqtadodhir. Naon uruj an muqtadodhir teu diakurkeun jeung kuduna, kuduna mah kieu kali kitu. Pada ilmu mah disebut mutakalim fasih teh, mutakalim biladah jeung fasih teh, mutakalim anu mampu nalika ngomong teh akur jeung muqtadol hal. Itu mutakalim biladah ngaranna. Ilmu ani urusanna jeung biladah. Jadi sebut biladah teh lamun omongan akan yang taroha. Tapi kadang-kala aya ieu teh omongan teh teu akur jeung taroha, pasti. Ngarangan aya anu akur jeung taroha, pasti aya anu teu akur jeung taroha. Lamun cik ali biladah kuduna akur jeung taroha, ari omongan mah. Kuduna mah gitu. Tapi di dieu musannif rek nyaritakeun masalah aya anu teu akur jeung muqtadol hal tapi dianggap bilagah. Dari kasar mun akur jeung muqtadol hal omongan teu bilagah, berarti mun teu akur jeung muqtadol hal teu bilagah. Itu nuduhkeun kaasalan. Nah di dieu rek dicaritakeun tetapi aya ongkoh teu akur jeung muqtadol hal tapi bilagah. Anu mana nyata nalika teu akur jeung muqtadol hal tapi aya rahasia. Ari aya rahasia mah sanajan teu akur jeung muqtadol hal ge direkeun bilagah. Nya teu bilagah satelah mun rahasia keur mah teu akur jeung muqtadol hal berarti rahasia teu bilagah. Ieu mah teu akur jeung muqtadol hal mah aya rahasia, maka itu bisa dibilang bilagah keneh kayak akur jeung muqtadol hal we. Dan sakit berarti mah rahasia eta na. Tadi teh dicaritakeun. Jadi dia wakoroju ngaluarkeun alimani kana omongan, bahkan dihaja ku alimani teu diakurkeun jeung muqtadol hal al muqtadodhiri. Cara mana kawan imud mari makana dohiri, cara ayeuna nyimpen isim domir di tempat-tempat isim dohir. Kudu mah ku isim dohir di takdirna teh. Dan karena ku isim domir. Aku bisa balikna kudu mah ku isim domir ieu teh, dan ku isim dohir. Nah, itu kan keluar tidak muqtadol dohir, keluar tidak muqtadol hal. Tapi terkadang dihaja ku alimani dikitukeun. Itu disimpan sakuma muqtadol halna kudu nang isim domir teu isim domir balik ku isim dohir, mun isim dohir teu isim dohir balik ku isim mudmar. Nah haja naon teh linuk takin karena aya rahasia dihaja. Naon rahasiana? Kaba sin. Rahasia nu kahiji eta supaya ngajurung kana madepna hate si same kana cariosan. Jadi rahasiana teh supaya ngajurung madep atena si sahatina si same kana omongan. Ieu rahasia
nyimpen isim domir dina tempat isim dohir. Contoh, kuluman alaiha fanin, kuluman utai saban-saban makhluk alaiha kang tetep ing dalam kang tetep ing atas jukur bumi iku fanin kang ruksak, iku fanin kang ruksak. Kuluman sakabeh makhluk nu aya di luhur bumi panin bakal hancur. Boro-boro makhluk na bumi itu bakal hancur. Tadi contoh lapad alaiha, di lapad alaiha ya domir banyak ha anu ha domir eta dina lapad alaiha teh balik nanti kana ardun. Sedangkan di lapad ardun apa teu aya marjen teh teu aya. Dapur mah dia teh langsung kana lapad ardun kuluman alal ardi fanin kuluna mah kitu. Langsung belas cara ya lapad arduna kari-kari kuluman alaiha ka isim domir tah berarti bieu huruf an muktal dohir ngaranna. Naon rahasiana baksin supaya ngajurung kana madana atau sesami kana omongan. Jadi mereka dikeun mah kuluman setiap-tiap makhluk alaiha. Ibaratnya alaiha teh kana naon teh tujuannya makhluk di mana ieu teh? Makhluk di mana buat tanda tanya mereka ada teu teh apaan teh. Nah, jadi madep maksudnya naon teh anu kana naon teh jadi madep teh da puguh teh. Oh, aya geus kapan mah. Oh, eta makhluk nu aya di luhur bumi pasti bakal hancur. Jadi madep hatena sami kudu dirahasiakeun teh ya, dijelaskeun secara langsung. Jadi kulang-kuling kayak itu kade neneangan, tak kayak kapangi tina siap ku kaon, tina siap ku kalam. Maksudna makhluk teh aya di luhur bumi nu bakal hancur teh tak yakni al-ardo teh eta supaya madep hatena sami kana kaon eta nu bakal hancur. Lamun ku isim dohir mah kudu aya baksun. Cenah kieu kuluman alal adi satiap di jelema nu di luhur bumi bakal rusak. Oh, heuh, anu mah aya kasumangeutana panasaran kitu nya. Beda jeung ayeuna kuluman alaiha, kan di mana itu anu bakal hancur teh? Pan can jelas gitu. Jadi tujuanna supaya madep anu sami kana eta omongan mata dihurutkeun anu kadohir kuluna mah ku isim dohir di dieu tapi didamel isim domir. Hiji baksin. Baksin meta rahasia nyimpen isim domir dina tempat isim domir. Au kamari tambi nomor kadua rahasia pangna huruf anu kadohir teh ieu mah kana sampurna ngabedakeun musnad ilaih. Sampurna ngabedakeun musnad ilaih kudu bae dibere atapi ditepan hukum anu tangtu itu nya nu beda ti batur. Tapi ieu mah rahasia dina nyimpen isim domir isim dohir dina tempat isim mudhar. Ai rahasia nyimpen isim domir dan tempat isim dohir mah ngadu hiji-hijina nu bieu. Tapi na kamali tauhid suhriyah ijal aksun au dawa domir mah rahasia isim domir ditakbir ku isim dohir gitu. Kuluna mah ku isim domir ieu teh kali-kali ku isim dohir. Contoh ayeuna kamali tauhid. Contohna nih kam akilin ayat madahibu wajahilin jahilin marzuqo hadalladzi tarokal auhamaha iratan wasoyaro ahlimu tahrirojin diko kam utawi piro akilin wong kang dewe akal akilin kalawan sampurna akale akilin kalawan sampurna akale iku ayat susah iku ayat susah sopo madahibuhu piro-piro kauripan akhir iku ayat susah sopo madahibuhu piro-piro kauripan akhir wajahilin lan wong kang bodoh. Kil wa jahilin lan wong kang bodoh jahilin kang sampuna bodone iku talqahu tatemu sira ing jahil iku talqahu tatemu sira ing marjukon ingkang den wehi rezeki marjukon ingkang den wehi rezeki hada utawi kimadkur iku aladi taroka kang ada di akeun ya ladi iku aladi taroka kang ada di akeun ya ladi
al auhama ing piro-piro sangka salah, al auhama ing piro-piro sangka salah, hairotan ing bingung, al auhama ing piro-piro sangka salah, hairotan ing bingung. Wasoyaro lan anda diaken ya ladi, wasoyaro lan anda diaken ya ladi, al alama ing alam. Naja ja jaja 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 eta panggeruankeun si eta cuk si Setiawan si iki. Wasoyaro lan anda diaken ya ladi, al alama ing alam diten si Agi didinya. At-tahdiro anah at-tahdiro kang kukuh ing pangkat alam kang al-alima ing alim. Wasalana diake alima ing alim, at-tahdiro kang kukuh ing pangkat alime, jindikon ing kafir jindikon ing kafir. Kam akirin seueur jalma anu ngagaduhan akal sampurna. Cara ulama akal sampurna teh model di dieu. Cara jalmi bager, jalmi soleh, ayat madabihu tapi kehidupan itu susah. Itu jelema teh ongko tukang salat, ongko tukang ngaji, tapi susah kehidupan teh. Mau jahilin tak komo je kona hari jelema para gajo jelema bedegong jelema nu tara salat sacan menang luar libur duitna teh, hartana teh, kaso aya kitu nya. Ada jelema tukang duha teureun. Nah, kehidupan teh kapna teh. Aja mah tukang duha mah hese duitna teh ari jelema tutara salat acan loba duitna. Hadalah di tarokal auhama yotah ieu teh nu mata ngajadikeun pirang-pirang kabingungan teh sangka salah nepi ka ngajadikeun jelema alim jadi kafir jindik jadi saudara pada ada pada isim dohir pan kudu nama ulah ada tapi huwa nama ke kudu huwa sapan marjana aya wa ari ieu ucapan ka akhir-akhir ayat teh ala ditaroka kadinya tujuanna teh kana wa ari ucapan ka akhir-akhir ayat teh ala ditaroka alhamma hairo tapi gini kana ka padahal ada tah eta itu teh nyimpen isim dohir kudu dina isim domir kudu mah huwa terus aya marjana teh naon rahasiana di dieu rahasia teh nyata kamalit tamyizi yang sampurna ngabedakeun mustahileh ku ditangtuan hukum nu ditangtukeun jadi nangtukeun jalma nu boaka jeung nu bodoh teh kalawan sampurna bedana mah tegasna matak ngabingungkeun nya antara nu anu boga akal jeung nu bodoh teh dibedakeun teh kalawan nu beda kabedaan anu sampurna nya tegasna matak ngabingungkeun teh kudu meh naon kudu meh dibedaan hukum anu model nya anu boga akal tegasna nu bager di kahirupanna susah ada jelema anu jahil anu tara salat acan dihukumanna dibere hukum anu babade rezeki jadi hukum anu model pada teh ojek sariwata mun Gusti anu sok salat duha anu kudu beunghar mah lain tara salat tapi anu tara salat duha anu sok salat duha misalkeun fakir pada teh hukum anu model teh naon pana kitu teh jadi supaya beda sampurnana nu bodoh jeung anu boga akal gitu dibedakeun sama nang rahasiana. Nomor kedua rahasiana tamyizin surya. Naon surya teh ngaguguyongkeun. Contohna cara anu si muhatab teh jelema lolong. Nanya eta nu lolong teh, "Man koma sanu nangtung ieu?" Pakul tak ngucap ci urang lahu kaitu teh hada si eta nu nangtung mah hada teh kitu hada si eta nu nangtung mah teh lapad hada isim isyarah isim dohir disebutna kudu nama tong ku lapad hada ku huwa nu rujuk kana jaed umpama padunanya teh nolong saya nu nangtung kudu mah teu si jaed itu si jaed kudu mah kitu disebutkeun ngaranna jaed ai isim domir pan sarua disebutkeun jaed disebut isim domir mah da kinayah kana jaed pan kudu mah kitu huwa si jaed anu nangtung mah kari-kari ditanyakeun ieu sanu nangtung si eta anu nangtung mah pan pupu nu lawan teh mentak nanyakeun di teka tempo ditanyakeun keur si eta anu nangtung mah teh yang saya sudah suci kan si iki tadi bantuan enggak apa ngarageun si Agi tuh si eta si Agi si eta tenan teh nyebutkeun si eta teh guguyon nu lolong nanyakeun hayang nyaho sae nangtung lamun nyaho nu katingali baru mau nanyakeun si eta teh nangtung lah teh suhriyah guguyon kudu ngomongna kana lolong
dua katsarajeunna rahasia ijhal mah nganggap bodoh mirang-mirang bodoh kasih samena. Contohnya ulaika abai paji bimisrihim ida jamaatna ya jurairul majami'u ulaika timang kono piro-piro kang dukur martabate iku abai piro-piro kang isun paji ini makana kaakan siro isun bimislim kalau upamane abai ida jamaatna tatkala ngumpulakeun ing isun ya jurer hiki jurer sopol majami'u piro-piro enggon kukumpulan tuh anu agung martabatna balat sama kita asal balat sama teuing make ngaledek kadewek nah teu nyaho tuh anu luhur martabatna teh nu jadi RT nu jadi hansip nu jadi polisi teh abai dulur kuring. Baik, Paji ini Muslim datang ke mana boga seperti dulur kuring menjadi hansip seperti dulur kuring menjadi RT. Sok lu boga mah ida jamaah salah kurang kumpulkeun ge jurer. Teh kitu. Telapat ulaika isim isyara kudu nama di dinya teh ari ulaika mah pan kedah isim isyara mah kedah ditunjuk hiji-hijina. Ulaika atau cara-cara padahal dawe iya kedah diisarahan ditunjuk dituduhkeun ulaik mah kitu. Maka itu dapur jeung mutara lain dapur nama di dia teh ku isim domir hum tuh anu araragung teh ku nama hum ari hum pan teu ku dituduhkeun itunya ari ulai ta ieu bangkul teu sedeukeun kan jelema arareun sakala dicaritakeun hungkul berarti ieu nempatkeun isim domir ku nama isim domir naon rahasiana bilang-bilang balat kasih samena balat sama ngaledek kadawek nantinya ho tuh anu agung martabatna teh itu rahasiana aksin sabalikna saya bilang-bilang pinter bisa balikna diboga anggapan si masame teh sanajan ku kitu ge bakal ngartieun cara contoh urang ngomong karena hiji perkara urang ngomong tingkana urang teh ngaisarahan karena perkara angen-angen hada muradi hada muradi hada utawi kakolika ke paucap siro meusina dari salah ila makna makul mari mana kali angan-angan hada muradi hada utawi ki kumuri kang karapakan dari isu teu ucapan hada muradi cara urang teh mutalaah we hayang nyaho kumaha ari ngaranna mubtada teh bade tingali dajurnya ngaran mubtada teh isi mau dirapakeun dan disepikeun dina amil ngebang salapan kieu ngaran mubtada teh urang teh ngarti ngaran mubtada teh kitu kana urang teh ceuk urang teh hada muradi ieu nu dipikah hayang kukuring teh ieu nu dikarepkeun kukuring teh hayang nyaho mubtada tah ieu lapan hada bahasana ku lapan hada ari hada mah isyarah kana perkara anu hisi ku ditunjuk hada si ieu hada ieu jadi ku ditunjuk jaina aya ari eta pan urang nyaho ngaran mubtada kan lain perkara hisi teu katingali ada ilmu mah tuh lagi huwa ieu muradi dikarepkeun ku kuring dikeuna ku huwa ulah ku hada da mah isti isarah kana perkara anu hisi ari kari-kari nu ayeuna ngarti kana perkara tegasna ilmu teh barang makul maka di dieu teu akur jeung mubtada dohir kun mah ku huwa ulah ku lapan hada geuning ku lapan hada isarah kana nganggap pinter aku lapan hada ge bakal ngartieun si jelema teh gitu nganggap pinter kasih samena atau cara kieu atau cara lempeng nama cara omongan kolot kalau jadi anaknya, anu-anaknya anaknya bisa ngaji. Dan bapak negeri pasantren kan suka bisa ngaji. Barang mereka imah, bapak itu asuhan kita, baca baca kemana. Baca asuhan kita tegal lah, udah kata bisa baca. Bisa baca kitab bunga, hentak kolot teh, cek kolotnya hada muradi iya dipikah yang ku bapak teh. Kedana mula hada, kedah huwa, sebab ari bisa baca mah eta teh perkara anu makul, lain perkara anu hisi. Tapi biasanya hada muradi iya anu dipikah ku bapak teh, dipikah ku bapak teh. Tah, geuning ku lapan ada rahasia naon mirang-mirang pinter pasti ngartieun si samena ge anake pasti ngartieun walaupun ku lapan hada oge. Kulo mah huwa muradi tah ieu dikaya ku bapak teh. Mirang-mirang pinter ieu kasih samena pasti ngartieun. Awdawa duhur atawa ngaku sampurna dohirna mustadileh.
ngaku sampurna dohirna musnad ilaih. Nya perkara anu diangen-angen saking kumaha sampurna kahadiran nepi ka karekan perkara dohir. Tanya kana contohna ada muradi ieu nu dikahayankeun ku kuring teh perkara nu diangen-angen ku akal, perkara lain hisi itu kudu beungeus nyaan ka hartina ngaran mubtada teh kieu nepi ka dianggap katingali kieu kitu aya mungkeulkanana eta nu ka harti teh disebut di bahasana hada muradi terasana eta ngaku geus sampurnana dohirna mustad ilaih bani geus nyaane ka hartina mubtada teh nepi ka barang makul ge dianggap barang mahsus utak isana ku lapan hada wal madad atawa sarasjeunna tambah-tambah kana rahasia netepkeun musayidina tina sami tegasna mah tambah-tambah netepkeun musnad ilaih dina hatina sami rahasia supaya tambah-tambah netepkeun makna musnad ilaih dina hatina sami. Contohna dina matan oge geuningan Allahu Samad cara lapat Allahu Samad lapat Allahu Samad ieu teh gumitan mubtada dohir kedah mah ku huwa nya pantita kul huwallahu ahad ku ucapkeun ku anjeun Muhammad Allah ari huwa ari eta Allah teh nyata Allah al ahadu anu sahiji pang kitu banyak misalnya tah terus weh Allahu Samad ari Allah anu dipake tetegenan kudu nama ulah Allahu Samad ningali ka mubtada dohir berbeda huwa as-samadu nya pantas aya lapat Allah nanya balik nama ka lapat Allah huwa as kali ku Allah deui dibalikeun lapat Allah na isim dohir tah. Nah rahasiana ziyadatu tamkin. Ziyadatu rahasiana ziyadatu tamkin supaya tambah-tambah tetepna eta musnad ilaih dina hatena si sami dina hatena saroboh teh ya supaya makna musnad ilaih teh leuwih tumancep dina hatena si sami gitu. Lapan mana Allah teh surako as-samadu ari Allah teh anu sahiji surako Allah teh anu as-samadu nu ditatageunana teh supaya leuwih mantep tetep tambah-tambah tetep maknana musnad ilaih nya maknana lapan Allah dina hatina si sami. Wa qasul istitop saterasna mah neja amri piola supaya dipikarunya. Contohna supaya dipikarunya. Contoh ilahi abduka asidaka mutarifan bidambihi eta sanesna dong nama ilahi abduka asidaka mukiron bidunubi wa qadaaka teh eta ini kaiman dunya ilahi pangeran isun abduka abdi gusti al asikang doraka iku daaka ngadua ya aku industi mutarifan ale rumasa abi mah teu aya setiawan tina terkenal sama iki ngukur iku daaka ngadu aya aku ing sira ing tuan mutarifan ale rumasa bidambi kalawan dosane abdu patu maka narima tobat gusti alaihi ngatasé abdu taubatan kalawan tobat tambu kang ngalebur ya tobat al-agyaro ing piro-piro dosa min qalbi saking atine abdu ilahi gusti pangeran abdi abdu kari abdi gusti alasian doraka da akan ngaduakan gusti mutaripati kana ngaku bidambi ku dosana patu mugi gusti ngahampura narima tobatna ka eta abdi taubatan tambu agyar kalawan tobat anu mata kalebur kana dosa pina hatena. Jadi contoh lapan abduka itu omongan orang, omongan si mutakalim ke waktu ngadua gusti abdi gusti teh padahal itu kudu alain abdi gusti kunaon mah gusti ari abdi kuring kata ana alasi gusti abdi teh jelema doraka kunaon mah ku ana ku isim domir damaina nu ngomong depan mutakalim tapi karena ku isim domir abduka ari abdi gusti tuh itu berarti huruf an muktadohi disebutna kudu nama kulapan ana tapi kari-kari kulapan abduka. Non rahasiana istitop supaya dikarunya. Hari kitu mah urang Gusti abdi teh loba dosa. Tepati indah ya tapi Gusti teh abdi Gusti makhluk Gusti anu hina. Ciptaan Gusti anu hina tepat itu jadi supaya dikarunya maksudna kudu nama ku ana ku isim domir kali ku isim domir itu rahasia istitop. Saterasna nomor terakhir rahasia irhab nyingsieunan.
contoh di nama tadi ya al-amiru waqifun bil bab. Itu omongan raja, omongan Pak Jokowi. Kasar ngomong ka rakyatna cek Pak Jokowi, "Hei, raja ieu geus aya di hadapan panto. Raja ieu geus aya di lawang panto." Kayak lapan al-amir isim dohir pannya ai kedah nama ku alpat ana dapan Jokowi nu ngomong lagi mun make kieu ana ieu geus di lawang panto cek Jokowi teh kitu kuring ieu geus di lawang panto Jokowi nu ngomongna lamun ngomong gede kuring ieu lawang teh ajeun mah teh kuring saya teh mun teu wau kan bener luak ieu saha teh kuring gitu ya atau dewe ki saha teh dewe tapi mun kieu mah raja ieu presiden ieu geus di lawang panto geus aya di hadapan maneh panjenengan mah teh jadi sieun hah mun presidennya tuh kadang-kadang mah kuduna mah kulapan anak ada manehna nu ngomong ieu Pak Jokowi nu ngomong kari-kari ka aku isim dohir raja ieu presiden ieu nu di lawang panto teh panjen disieun eta rahasiana irham. Nah cara contoh geuningan dina sarah mah innallaha ya'murukum an tu'adul amanata ila ahliha qala wala misab innallaha satuna Allah iku ya'murukum maren ta'ala sira kabeh an tu'adi ing yen tanagakeun sira kabeh al amanat ing pira-pira amanat ila ahliha maring pira-pira alina amanat. Itu pandangan Allah. Allah teu nyadeskeun ana amarokum teu kitu. Karena innallaha ya'murukum tuh jadi ku innallaha kunaha mah ku ana da anjeun anu nyarios teh geuning ku isim dohir. Innallaha anu dasana irham jeung sina sulanya atuh kitu mah oh Allah anu eta teh kana betul bisa aya bal-bal. Rahasiana supaya nyisieun eta wa min ilafil muqtada sarfu murad dinutkin aw su'alin li ghairi ma'arab li kaunihi aula bihi wa ajdara ka kisatil hujaji wal basara wa min ilafil muqtada ladiku tetap setengah saking nyulai kang nyulayani muqtada dohir ladiku tetap setengah saking kang nyulayani muqtada dohir sarfu murad dinutkin utawi mengoaken kang dikarepaken utai mengoaken kang dikarepaken dening kang doe pangucap nyatane mutakalim sorku muradi dinutkin utawi mengoaken kang dikarepaken dening kang doe pangucap nyatane mutakalim Ausualin atawa kang dikarepaken dening wong kang nyual Ausualin atawa kang dikarepaken dening wong kang nyual Ligoirima kadeweliane barang Ligoirima kadeweliane barang aroda kang ngarepaken ya dinutkin imma aroda kang ngarepaken dinutkin imma Likoni karena anane goer likoni karena anane goer iku aula lebih utama bi kalawan muhotob iku aula lebih utama bi kalawan muhotob wajdarolan lebih hak kalawan muhotob wajdarolan lebih hak kalawan muhotob kaki sotil hajadi yaiku kaya cariosan raja hajaj kaki sotil hajaji yaiku kaya cariosan raja hajaj wal kuba saro lan sair kuba saro wal kuba saro lan sair kuba saro wa min hilafil muqtado tina sapalina anu huruj an muqtado dohir teu akur jeung muqtado dohir cara mana sorku muradi dimungkin mengkol keur dikarepeun si mutakalim aw suali atau mengkol keur dikarepeun si menyu'a karena dipengkolkeun na liko ligoy di ma'arad kanu kanalian kanu kananu ngedi kana ligoy di ma'arad kana perkara nu dikarepkeun mengkolkeun kahayangna mutakalim atrapi mengkolkeun kahayangan lainnya karena kanu teu sakumaha kahayangna goy ma'arad teh itu mah kieu maksudna dipengkolkeun ka dieu itu mah kitu dipengkolkeun ka dieu ieu itu mah kawetan maksudna dipengkolkeun ka kulon itu mah ka kulon dipengkolkeun ka etan teh disebutna huruj an muqtadohir meunang kitu meunang asal aya rahasiana likaunihi aula biwajdaro kudu meh kaayaan dipengkolkeun teh leuwih utama keur kasih motor tinimbang dituturkeun tinimbang dituturkeun utama keur dipengkolkeun timbang itu aya rahasiana eta
utama kena dipengkokeun tibatan dituturkeun nya walaupun kudu mah dituturkeun tadi sekali pilagah mah nanya A jawabna A nanya B na jawabna B ulah batur ngomong A dijawab B kan aku jeung mutadhir kudu mah kitu mun aku jeung mutadhir berarti jawabanna kena A we dan nanya lagi A tapi geuning dijawab B tah asal aya rahasia lamun dijawab B eta leuwih alus tibatan dijawab A walaupun tah aku jeung mutadhir teh naon cara mana cara contoh raja kisah raja hajat jeung kubasaro dinyaina bindalika ikut terseka saking mangkono ngakon hilapon utado mau utai barang ada dua ayatnya dua kata mau utai barang yuka kang den cariosakeun opo anal hajat satunya raja hajat ikut tawa ada ngancam dia hajat besar bindalika ikut saking mangkono hilapon utado mau utai barang yuka den cariosakeun opo anal hajat satu raja hajat ikut tawa ada ngancam dia hajat sairon ing kisair yukon dan ucapakan lahu kadoi syair tidak ya salah di sisi sana lahu kadoi syair opo kubak saroki kubak sarok bian kola surah kalawan yang tang ucap ya hajat lahu kadoi syair la ahmilanaka alal adhami la ahmilanaka supata yakti mikulakan temenan isun ing siro supata yakti mikulakan temenan isun ing siro alal adhami ngatas serante yakni nejaya hajat al qaida ing rante pakola nanti kalau hajat sokor kubasaro saya kubasaro misal amir ing lapan misal amir yahmilu ala adham misal amir ono yaman iku pamane ratu misal amir ono yakman iku bapane ratu iku yahmilu mikul ya amir al adhami ing atase kuda ireng wal asabilan kuda putih apabila maka gawa ya syair kubak sarok kadinya wa idahu ing pangancame hajat al wadi ing atase panghubungan pagorangan dikalau kadewe syair sopolah jadu hajat innahu ing satune adham iku hadidun wesi pagorangan dikasopo kubasaro saya kubasaro la ayyakuna yakti utayan ta'ono ya jaran atau ya paros bantuan ngaduki iku hadidan calakan iku hadidu lebih bagus nyaya kuna saking yang ta'ono ya jaran iku balidan jaran kang belet iku balidan jaran kang belet iku balidan jaran kang belet nah tidak sampai nah urut al-muqtalayo teh cara perkara dicarioskeun antara kisah Raja Hajat jeung kisah ilku baksaro hiji waktu Raja Hajat ngancam kasai kubasaro kieu basana Raja Hajat kubasaro teh la ahmilannaka alal adham awas ya maneh kubasaro rek ditalian ku kuring kurang teh lapan si non Raja Hajat teh maksudna mah si subasaro ditalian dipikokeun teh ditalian kurang teh maksud adham teh manehna rante ceuk ki Hajat yakni al-qaeda ngareukeun ka Hajat kana ada teh lapan al-qaeda kumas kubasaro ngomongna misal amir ya bil adab aduh aya ku pantes atuh raja aya bade ngawa kuda hideung mah aya ngawa kuda hideung mah aya bade ngawa kuda hideung aya ku pantes raja mah seorang raja bade ngawa kuda hideung aya ku pantes batur ngomong terek dipikukeun kana rante kana dipengkokeun kana kuda hideung aya ku pantes urang raja dibagi ka hideung mah kumaha ceuk raja hajat inna hadidun hei ieu teh lain kuda tapi beusi hadid mana hadid teh ceuk raja kubasaro mah ceuk raja hajat beusi dijawab kubasaro la ayyakuna anu harum yakun atuh kanterna raja kuda anu pinter meuli alus betar kuda anu beuleuh hadid teh dipengkokeun kana pinter teh mengkokeun si kubasaro kana omongan raja hajat maksudna ngomongkeun adham teh rante dipengkokeun kana adham teh kuda terus dijelaskan bahwa adham teh hadid adhamna beusi kala jadi sifat oh hadid atuh kuda dan hadid mencelakan mah lebih halus teh mengkokeun ulun kabeh ngaranna tapi aya lebih halus keneh kitu tibatan dituturkeun ka hayangna lamun kieu mah
mana bakal jalan kurang teh jalan kurang teh nya lah tuh beneran puput jalan kurang teh dari bekok kan itu pangeran nggak pura-pura teh nya orang teh suka pada orang teh nya maksud ada teh rante ngan orang supaya ulah ieu we omongan teh itu pengkokeun sampai tan lebih utama kata contoh deui wa minha itu terus tanging hilap pemuktadur ijabatu saya utawi ngajawab wong kang takon ijabatu saya ngajawab wong kang takon diberi kalawan liyane barang salah kang nyoal ya sail anu saking mah tanbihan karena ngelingan ala anu sesuatu kalakuan ala iku kang patut bisualihi kalawan suali sail kapal ta'ala kayak panika Allah ta'ala yas'alunaka anil ahillah walau wala biswab yas'alunaka takon ya sahabat ing sampean rasul yas'alunaka takon ya sahabat ing sampean rasul anil ahilati saking tanggal anil ahilati saking tanggal ku ngucap sampean rasul iya utawi ya ahila iku mawakitun pira-pira waktu linasi kade manusia wal haji ilan kade wong kang haji selalu takon sahabat ani dinilai saking tanggal lam yabdu hale olado ya hilal dakikon ing samenit sumayata zayadu kari-kari bu ya hilal hatta yastawi sehingga papa daya hilal Sumayan kusu kali-kali ngurangan ya hilal hatta ya udah sehingga balik ya hilal kama kaya barang pada dohir ya hilal paujibu maka dan jawab ya sahabat bibayani hikmati dalika kalawan pepertelaan hikmah mangkono hilal waya utawi hikmah iku marifatul mawakiti ngawuri pira-pira waktu wal hululan pira-pira batas wal ajailan pira-pira mangsa wa ma'alimil haji lan pira-pira tetengger wong kang bunga haji yaitu ada tidak uruhan biya kalawan hilal opo waktu mah dikur litan di kana ngelingan ala anala iki satu-satu nikah patut iku aswa li anala iku sedekang patut asu ala ing wong kang nyu'a anil hikmati ingatan anil hikmati saking hikmah tidak sapalina huruf al-muqtadah itu cara ngajawabna pertanyaan nunanyakeun ku lain jawabanana tapi eta jawaban lain pertanyaan teh layak kena eta sebenarnya dijawabna daripada jawaban aslina gitu. Kurang jawaban aslinya teh itu tapi kan kembali jawaban aslina nggak dipikir-pikir mending teh jawab ku eta aku lain jawaban aslinya daripada dijawab jawaban aslina. Cara contoh kalau di Allah sayna yas'alunaka nilahillah qul ya mawaqitul linnas. Para sahabat teruskeun ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah kunaon ari hilal teh bulan sakapeung bulan teh leutik bulan sabir sakapeung ngagedean bahkan bukti gede bulan di bulan teh sampurna kira-kira ngaletikan deui ka badak ka makana teh balikan deui tah kama badak dileutik di sabir ti kan bulan tidak aya deui tak kunaon tah bulan mah kitu sahabatnya naraskeun kitu ka Kangjeng Rasul teh bulan kunaon kitu nya ke waktu kalau dia jadi ayah ketika ngaleti bukti gede bulan ti bulan tinggal letikan deui ngaletikan begitu tapi ka ketika tinggal jadi kitu bulan balik tanam bulan teh kitu sahabat nanyakeun naon bulan mah kitu nah Rasul ngajawab hiya mawaqitu linnas pane kita Pak eta supaya jadi waktu supaya dituduh waktu ke jelema dia mau ngaji supaya jelema nyahun berarti berenang lamun bulan aya kakeun berarti itu bulan tanggal awal yang akhir gitunya akhir bulan di awal bulan dan mereka bulan pertengahan berarti ke pertengahan bulan ya tengah bulan tanggal 14-15 badan mah berarti tanggal bulan kan ayo baheula bisa kanyaokeun ieu naon anu
nurek tararangun nurek tararani teh ngitung tanggal hitung bulan ngora ye bulan ngora berarti bulanna keur eueuh bulan ngora maksudnya bulan ngora ulah pertengahan bulan atau tukang galau madu kudu awal bulan jadi tanggal madu mata lamun eueuh bulan kitu makanya nyawa dina awal bulan dina tengah bulan dan tujuannya eta atau zaman mulai tunggu haji apa di waktu nunggu haji iraha bulan naon ayeuna anu disirian di bulan ieu tahun kamari teh ira datang tahun kete tinggal di bulan geus bulan naon tanggal sabaraha tinggal di bulan jadi kok hikmah pertanyaan anak kunaon bulan make kitu dijawab hikmahna apa itu lain pertanyaanna lain jawaban aku jeung pertanyaan tapi geuning eta dijawabna aya hikmah hikmahna layak jawaban eta bukan jawab itu menurut anu wadir ibad wadir ibad bismillahirrahmanirrahim Tuhan mutagawahiri kawadimun marinakana goyiri nuktatin kabasin awkamari tamizin awsuliyatin ighali aksin al-dawaduri wa madalinum tati tamkinin kallahu somad wa qasdul istidabi wa irhabina wal amir wa kibun bilbati min hilafil muqtado sarfil muradinutkin au su'alin lihuma arali kauni awabi wa aldarul kakisatin azazi wa qambasaro yang bisa kita